warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah dina danget ayeuna ping 14 Oktober tahun 2020, urang sadaya tiasa patepung lawung paamprok jonghok patepang rarai sanaos mungalangkungan layar dina raraga milang kala daya mahasiswa Sunda anu ka-64. Dina kesempatan ieu hayu urang sami-sami haturkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparina nikmat anu luar biasa ka urang sadayana. Teu hilap oge hayu urang sami-sami limpah curahkeun sholawat sinareng salam ka junjunan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sateacan nincak kana acara anu salajengna, simkuring baris maoskeun runtuyan acara dina milang kaladaya mahasiswa Sunda anu ka-64 ieu. Nyaeta anu kahiji bubuka, kadua ngahaleuangkeun lagu kebangsaan Indonesia Raya dilajengkeun kana karatagan Damas, anu katilu mukadimah, anu kaopat biantara, anu kalima panutup. Langsung wae supados teu nyangkolong teuing kana waktos, hayu urang sami-sami buka ieu acara kumaoskeun basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna ngahaleuangkeun lagu kebangsaan Indonesia Raya dilajengkeun kana karatagan Damas. Akang miwah cece dihaturanan ngadeg. Daya mahasiswa Sunda ageman luhur sajati rek bela tanah Sunda sang Kanjeng Baru Budi Raja Waluya Rahayu Rahayu Sanusantara unggul jembar sebesimi sorotna sinarna tandangna naangan kasananggara. Daya mahasiswa Sunda rekana anu sajati ngarojong budaya Sunda ditenyanggara makai ucapna rekana nunyata budaya
Akang miwah cece di haturanan linggih deui. Salajengna maoskeun mukadimah. Ugeran dasar, ugeran rumah tangga daya mahasiswa Sunda. Ugeran dasar daya mahasiswa Sunda. Mukadimah. Bismillahirrahmanirrahim. Yakin sarta karasa, yen kajembaran hiji bangsa bisa ebreh kaciri tina budi, akal sarta panemu masyarakatna. Yakin sarta karasa, yen jembarna hiji bangsa Indonesia nyata dina Pancasila salaku dasar negara. Boga pamadegan, yen harkat darajat urang Sunda kudu jadi tanggung jawab urang Sunda sorangan. Dina nembongkeun wibawa Sunda pikeun ulu biung ngaheuyeuk kajembaran bangsa Indonesia. Pikeun ngaraksa, ngariksa, sarta ngaluhurkeun jeung mekar jeung jembarna budi sarta daya akal panemu urang Sunda diperlukeun beungkeutan jiwa sarta kahayang. Para mahasiswa Sunda anu ngarupakeun sabagian sarta henteu bisa leupas ti masyarakat sawajibna kudu milu tanggung jawab kana mekarna masyarakat Sunda sajeroeun boh saluareun lingkunganana. Ku kituna diadegkeun hiji paguyuban mahasiswa Sunda anu make ugeran dasar nuka unggal. Hatur nuhun. Salajengna biantara ti sesepuh pangurus puseur daya mahasiswa Sunda. Ka pangersana Kang Gani Presa di haturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Anu dipihormat sesepuh cabang Damas Katut Rengrengan. Anu dipihormat sesepuh Kops alumni Damas Katut Rengrengan. Teu hilap sakumna anggota Damas anu sami-sami kusim kuring dipihormat. Puji anu jadi panghias ati, puja anu jadi panghias rasa. Urang sanggakeun ka Gusti anu Maha Suci, Allah Robbil Ijati, anu parantos ngaleuler mang pirang-pirang kanikmatan, katur kakiatan ka urang sadaya tug dugika dina danget ieu urang tiasa tepung deui dina milang kala Damas anu ka-64 tahun 2020. Sanaos dina kondisi anu waleulerat kieu urang tetep dipaparin kasehatan. Dina kondisi pandemi kieu tiasa silaturahmi ngalangkungan virtual. Dina kaping 14 Oktober 1850 genep atanapi 64 tahun kapengker ngadeg organisasi kapamudaan pikeun tempat guyubna urang Sunda anu namina Daya Mahasiswa Sunda anu disingkat Damas. Damas nyaeta wadah aktivis urang Sunda salaku dasar kamajemukan bangsa, dasar tina nasionalisme, wadah laboratorium kader nonoman Sunda, jeung wadah perjuangan nonoman Sunda pikeun kajembaran ieu. Damas mangrupa organisasi kamahasiswaan anu ngabogaan basis perjuangan kasundaan. Kiwari geus 64 tahun panceg dina tangtungna. Bajoang pikeun kangkat harkat darajat ke Sunda pikeun kajembaran Indonesia ngalangkungan suluk ilmu luhung kasakti diri. Ngangkat harkat darajat ke Sunda pikeun kajembaran Indonesia mangrupa udagan utama Damas anu geus diguratkeun ku para pendiri Damas dina 64 tahun katukang. Anu ngabogaan harti yen urang Sunda kudu jadi pangmajuna dina sagala widang. Boh widang atikan, sosial, ekonomi, politik, moral, jeung sajabana. Ieu udagan bijil dina kasang tukang zaman harita anu kaayaan urang Sunda teu bisa nembongkeun wibawa Sunda dina ilubiung ngaheuyeuk kajembaran Indonesia. Milang kala Damas ka-64 mangrupa salah sahiji ciri asakna peradaban Sunda di era dunia ka-4 atanapi anu disebat dunia era 4.0. Ngalangkungan dina sagala dinamika pasang surutna budaya anu kaasup aspek sosial ekonomi
jeung politik, Damas tetap konsisten nyekel prinsip salaku paguyuban, salaku sistem atikan, jeung panggung ekspresi kreativitas nonoman Sunda. Damas parantos medalkeun nonoman anu miboga kapribadian Sunda. Nyakola sangkan kawujudna kajembaran Indonesia. 64 tahun Damas mangrupa momentum pembuktian kacukupan diri salaku himpunan nonoman Sunda anu mampu adaptasi jeung kamajuan zaman. Miboga peran aktif pikeun kabinikaan serta tandang makalangan nembongkeun kaluhuran peradaban bangsa Indonesia di mata dunia. Dina milangkala Damas ka-64 tahun ieu, hayu urang refleksi diri nempo kasang tukang ngadegna Damas ku para pendiri anu visioner. Nepikeun kabisa ngadeg nepi ka danget ieu. Damas 64 tahun. Mugia paguyuban urang sadaya tetep nanjer nepi ka anak incu urang sadayana. Digjaya Damas, hurip Damas, hirup Damas, hurip Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag Rampes. Baturai pileyan pileyan di ayeuna urang teh Alhamdulillah, rupina urang sadayana parantos dugi kana acara anu pamungkas. Hatur nuhun ka Akang Miwah Cece anu parantos manco kagiatan ieu ti kawit dugi karengsek. Mugia urang sadayana aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur, hapunten samudaya kakiranganana sareng kalapatanana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag Rampes. Dina